Mang Macan, abdi punten pada ngalaku keloas ya. Nyangkakeun ieu. Aturan wilujeng. Sora. Keluarga besar gereget. Geloas carita urang duaan anu munggaran nitipkeun asih kamelang. Geloas sanajan ukurnya langan gedan alisan satia rek babarengan harepan ngayuneukeun kamega malang rek mimpi tentang laksana nyandingkeun bulan mekarna alam endah pangharepan. Potret ingetan mukakeun hiji catetan ti saha eta tapi kiwari ngan kuring anu ngakeri juang ajengan sorangan honcewang hate laleuwang numi asih dipeperi numi tineng ditinggal tersangka bejalir janji ku harianeun. Kang Pipin haturan sugan we urang teh ari ngumpul kieu mah terus calung teh Kang Macan Kang Warjang sur para vokalis-vokalis sadayana. Ketos beres lagu keloasnya. Geus lawas carita urang duaan anu mundaran nitipkeun asih kamelang. Telas sanajan ukurnya langan gedalan alisan satia rek babarengan harepan ngayuneukeun kamega malang rek mipit bentang laksana nyandingkeun bulan mekarna alam endah pangharepan. Potret ingetan mukakeun hiji catetan tapi kiwari ngan kuring anu ngageri cuang ajieng asorangan honcewa hate laleuwang numi asih dipeperi dipetina ngeritinggal tersangka berjalir janji ku harian. Kamana kak? So, mending di Bingan Wios be. Keprokela sadana kacep anggap rikitio. Cek saha calung tuh bisa dijai pongan gini gak bisa. Mau alus jurus na era. Di babeh ya. Selaku profesor kena. Mantap tapi sakit tuh. Iji deh ya. Waktu lah gandung ngahiung na.
Digel heula tong di laguan. Meh tengah hayang lagu heula deui. Girimis munggaran sapada katiga panjang marengan turun halimun di mumunggang gunung. Girimis munggaran nyiram bumi nuhanaan katiga pungkas lekasa di pasir lalarun. Red kakaler majalaya teatra lebah-lebah mayak pan kirimis bodas estu nambihan kawas raska diri buka sarung kasorang napi lempangan rumasa geus kasamaran ku asing usaliwatan kirimis kaheman nyiram tresna numuguran katiga pungkas lekasan di pasir lalareun. Walaina ngigelna kudu nepi ka ieu nu nyawer pan keur butuh. Inti pada ketiga panjang marengan turun halimun di mumunggang gunung kadarieu. Girimis munggaran nyiram bumi nuhanaan katiga pungkas lekasan di pasir lalareun. Retka kaler majalaya teatra lebah-lebah mayapa kirimis bodas estu nambihan kawas raska diri luka sarung kasorang napi lempangan rumah sages kasamaran kuasi musaliwatan. Can keneh gak? Cing babacaan ngadoa hiji. Takut ku senjata kasahaya keunana ya. Buka babeh keuna bisa. Babeh gak? Senjata nuka hiji kasahade ya. Oh, Kakang Pipin. Baik kok hayang bangkok. Baik. Kasahade cing kebelah ditu. Alah. Wah. Lain atau nunggu ngaliwat mah. Oh, olok di babe. Geus lawas jungjunan urang panggang tesamar pajauh dina tetepan.
tapi nah duriat mah geuning masket mihareup muarek begat ning panjang tali duriat geus ngawas jungjunan urang pangkang tong aruksa tekalis ulah ka pajauh dina tetepan tapi duriat mah masket batin tetep sasarengan olah tuh geuna ka sorang miharep muarek pegat sing panjang tali duriat duh jungjunan masih percaya ulah rasulah ngarasa cangcaya abirik sejabu melah satia salah lamin sugan baik katarima kasih abdi nuhina najan urang ayeuna geuning pajauh ulah ngajadi bambalu salira ulah rek ngaluh tati Pak Haji ulah koncewang nu gencang sanajan urang paanggang dirawatan ku bendahara pulangkeun ka panenengan sing sabar silih antosan siap dikasahaya oh tiwates kena pisan ye jurus kuat merenah nincak ya mah ngigel deh karena tatap polan geus awas jungjunan urang paanggang tesamar pajauh tidak tetepan tapi nah duriat magening maske mihare muarek pegat sing panjang tali duriat selawas jungjunan urang pajauh pak mata menaik saweran bagi atuh tekalis salira pinuh lamunan tapi duriat mah masket batin tetep sasarengan najan pak halangan jumprang sagara regio jaya duh jungjunan masih percaya ulah ngarasulah ngarasa cangcaya birik sejabu mela satinya salami sugan bae katarima kasih abdi nuhina najan urang Pak Haji Yayan anu bageur urang
apa jauh. Ulah ngajadi bang balu salira ulah rek ngangluh pasep macan anu bager. Ulah hon cewang no genca sanajan urang apa angga pulangkeun kapani neungan sing sabar silih antosan. Duh pasep macan masih percaya ulah rasulah kang pipin ngarasa cangcaya. Abdi rek sejabu mela satia salah lamina sugan bae katarima kasih abdi nuhina. Najan urang ayeuna geuning pajauh ulang aja di bang balu salira ulah rengalu ulah hocewang no kencang urang bangga paninengan sing sabar silih antosan. Oh ayat tuh kak di Mangwarjang. Peting harita basa kuring jeung manehna waktu patuker carita mere janji jeung subaya nepi nu ku kaendahan nendeunasi nu munggaran duaan ngumbar lamunan hayang hirup babarengan anjakal nikmaturya tersangka bet bisa pegat horeng miuni balebar ngan ukur mata tibelat harianeun asih kuring ku dipikeun teu nyangka geuning leungiteun horeng peuting panuntungan. Saha ieu pasep macan keneh peuting harita basa kuring jeung manehna waktu patuker carita mere janji jeung baya nupi nuku kaendahan mikasih mumunggaran duaan mumbalamunan hayang hirup babarengan hanjakal nikmat turya tersangka bet bisa pegat kunaon enga horeng miuni balebak ngan ukur mata tibelat teuingeun ku harianeun asih kuring dibikeun teu nyangka geuning leungiteun panuntungan. Beda benar sakala bisa jurus nama sakali deui
genting harita basa kuring jeung manehna. Waktu patu kercarita mere janji jeung supaya nu pinuh ku kaendahan mikasih nu munggaran duaan ngumbar lamunan hayang hirup babarengan anjakal nikmat durian tersangka bet bisa pegat horeng niuni balebat ngan ukur mata tipelat tengah teingin ku harianen menilangitin horeng peting panuatungan peting harita anu mawa kabagjaan ka asih rejeung miheman hese mapaler keunana jurus mabok lila pisan rek jang larna nyeri perih salamina panutan geuning teu sangka horeng rek ieu jadina meuli hayam meuli hayam satalengan urang sadah anu bageur di paraban ku bakatul ari hayang diajenan Kang Pipin ulah sok ngaina batur ari hayang diajenan ulah sok ngahina batur kacapi naona kaina abdabeh belin kaina si papan jati ka abdi naon gantina bapak kades Aceh gantina raga jumpati kacapi naon kaina kaina si papan jati kadina on gantina gantina raga jempati mun urang eling wiwitan tang tumo kamalinan laku sok pake aturan sagala rejeng ukeran eling eling mangka eling rumingkang di bumi alam dharma wawayangan bae raga tayang pangawasan. Ya, ini kumaha? Ayo masalah DP ulah dibudayakeun. Dibudayakeun.